Dang di nyaritakeun Ratu Pajajaran waktu ditinggal ngalolos ku putrana ti karaton langkung tentrem manah jeung Gusti ngan kantun putra dewa cadang gesan ratu anu pameget namana walang sungsang ari raina teh istri jenengan den Roro Santang Pekaturkeun putra Prabu Siliwangi jumlah salapan reana teh Ari anu opat istri sadaya soang-soangan harapan Jagetra Raja Nagara Kakasih Ini pakai mikrofon.